Udah geus beurang ieu teh. Pendek usaha. Ya sabar atuh ieu teh. Jam 8. Lila kene atuh jam 8 mah. Jam 8 beurang ieu teh. Hah? Jam 8 beurang? Heueuh, jam 8 beurang. Nang bejaan, nang bejaan dah tadi. Jero oge walungan tapi sajero-jerona walungan saat moal ngelehkeun jerona hate jelema. Rasana satu nah ieu teh asa di plong wae eta ku jelema teh. Hei, kisana. Asa wawuh aing eta baju jeung sepatu. Buah edan. Kasa eta ngomong teh. Emang atuh jeung baju teh satoko gitu. Ayo wae maneh mah. Aji ngagas. Tak apaleun aing ya mah. Aing dibere jurus bokok colok cigana. Kang. Maksud mana? Coba kokon bau waduh, nyingkas ya. Aduh, anjing. Pernah ngajak ribut anjing sarung putih hayam deh. Anjing teh. Sok teh kawan ini mah, kalau ada. Anjing ujang aing mah. Jurus olah sinu. Tadi itu sama. Goblok anjing. Dewa anjing. Amat serius, Bos. Masa kitu kemampuan didinya, hah? Kitu mah kieu tah. Apa ya? Jurus naon? Jurus naon eta euy? Tah, eta disebutna jurus pangawur uyah. Da orang mah elena ku uyah. Sok, nu kumaha deui? Sok. Lah, tong bacot ye, cai mah ye. Aduh alah anjing. Aduh. Ganteng madinya ke si eta aduh. Masa kitu kemampuan didinya? Tungguan aing neangan guru anjing. Yuk bebeja sia kalau ke guru maneh. Bawa kabeh ka dieu sia.